harian jajan jajanan seblak. Was kami teh meninggal sila teh nyeblak parasmanan ta air mas kami teh manggil tukang seblak anu keur pirang alat teh seblak euceul yang ada di TKI 2 cenah teh ya. Pantesan we pinu pas masuk teh pertopingan duniawi naweuleum dikuatkeun kaloba pisan 100 leuwih siga nama hargana teh mulai dari 1000-an aja. Mimiti berkerupukan duniawi ceker tulang bakso siput wah segala macam permihan lagi kuatkeun kaloba pisan siga kieu. Ya udah teh masakin yang paling pedas yang paling ciku yang paling enak pokokna mah ladana 5 sendok atuh ya ame bener-bener teh mantap. Pasti borolokeun teh eueuh saya si wangi cikur sedep teh nih bener-bener geus karasa pisan. Itikbar 50 juta kali barudak kieu teh mah ngeuna-ngeuna teuing. Wah bener-bener ya seblak si Ece seblak tipe si kemi pisan bumbuna leko ngeunah cikuna karasa tapi teu pahang kitu. Sambalna juga walaupun dikasih banyak tapi bener-bener eueuh pahitna sama sekali bener-bener definisi ngeunah murah loba ieu mah. Jejerli yang cenah teu waduk ha. Ieu teh mending ngeunah pisan. Pokoknya mah orang Kopo, orang TKI sekitaran Marga Asih, Marga Hayu kudu wajib nyobaan seblak si Ece ieu karena bener-bener ngeunah pisan. Sok atuh aga dicobain nama tempatnya teh seblak Ece yang ada Jalan Seke Kukumbung nomor 108 Kopo, Kota Bandung.